Cing. Kalau kieu aing tadi lamun teu beunangan si Bagong Seru aing tuh, ningali tuh. Tah, enak pan geus eueuh pokana. Aing tuh babadin Kemon. Mumpung ieu lah, mumpung bukan ada deui dah. Amek. Amek anjing, ayo ah, ayo. Geus mah. Pas pisan anjing itu kudu ngala. Daripada ngalah itu hese hese gitu mah. Tadi oge ngoer-ngoer anjing rese. Tah, gimana mau ah. Gelah, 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 ulah ceng. Aman, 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 aman. Gas, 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 gas. Lumayan lah, euy. Ngeuyeum 2 poe mah lah. Mana Jang? Iya, aku pas panen cau. Di mana? Di kebon singkong biasa di warang pangalakeun. Di sana lain. Ya. Kalolot, tadi di sana. Moal, aku akan pada dipuyuh. Saur teh ieu kangge batu ngopi. Mohon banget punya. Mana, mana, mana? Lah, kemana nih sawit teh leuwih? Wah, palitnya. Aduh. Wah. Aduh, wah, teuing palit. Aduh, urang ngala capek-capek teh. Oh, oh, oh. Nah, masa? Oh, iya, cau, aya mawa cau. Palit cau. Ada tadi mah baru teh di ruangan. Astagfirullah. Lain tadi ada duaan ka dieu cenah mah ngala tiluan. Dewa. Atuh da teu apa? Cau. Harus buka hantu lain nu teh iya. Apa lu teh imas apa dicegat meureunna. Astagfirullah. Iya.